Hai Denok. Hihi. Wik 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 wik. Denok. Hei, hei. Buset, Denok. Denok unggal poe ngurus kene manuknya. Eta teh eling. Nah, Hah? unggal poe ngurus jeung manuk berang peuting. Paes jeung manuk, Denok. jeung manuk pamajikan teh diuruskeun tara diheesan, tara dicabak-cabakan. Denok. Nguruskeun manuk unggal poe. Eta jeung gede otakna teh nyokot motor setoran make naon ya setorna ya. Hah? Ieu make naon ke setorna? Oh, make nguruskeun manuk. Oh, nya make duit. Oh, duitnya ladang di mana? Ladang di mana? Ladang urang. Oh, oh. Najis teuing aing nyetor motor ladang manehna. Kos batur. Embung aing mah, bongan sia nu nyokotna ge sia kudu sia nu mayarna ge. Pede ge setor. Iraha ieu teh neangan duitna. Ah, ajeun teuing. Denok. Halo. Dicokot eta erakeun kata dicokot mah eta motor. Hah? Erakeun dicokot deui mah ku dealer. Aya nyaho dealer ka dieu nyokot motor. Oh, rek jadi jagoan meureun. Peuncit ku aing. Buset, cek mau mancit dealer. Tah, tempo tah, batu. Buset, kokorongna doang gede, tenagana mah eueuh. Oh. Bisa banget. Saha? Oh, wah, tenagaan. Ah, kan itu cia mah, oh, mecina kan itu. Buset, segala mecinan meni menyahan ka manuk meulis kuning boga salaki teh ye. Pamajikan teh kudu diusahakeun aing teh beuki daah, beuki make, beuki berahakan, boga salaki ngan cetrek cetrek unggal poe. Denok. Pararusing mat gaduh kolot teh meuni eueuh akurna. Nya di mana akur boga kolot kos kitu, salaki kos kitu. Ngusahakeun cara berahakan beuki. Nguruskeun manuk ge beuki ngopi, beuki berahakan, beuki daah. Geus ayeuna mah ulah pusing-pusing, mah ka dieu ngilu jeung urang ya. Jual. Urang jual manukna. Oh, urang jual nih. Aduh, uyah. Uyah. Uyah eta manuk uyah dijual. Aduh. Uyah dijual. Usaha ah. Eta manuk uyah dijual. Sebel aing. Hei, Ati. Ati. Nah, labok jurig sia teh. Buset, eta manuk aing. Sia we ugargagna. Eta manuk aing kesayangan aing si Denok. Arek taun manuk ulah manuk kos kitu. Neangan manuk bondol kan itu. Teu kudu meuli, parabna ge eta pare neangan sorangan. Eta manuk aing eta waduh kesayangan aing. Aing moal-moal nguruskeun. Bodoh teuing ah, sagarupana ge goreng. Buset, muka goreng-goreng ka. Oke, sia ku aing. Ieu lain model teh sia kan teh ngusahakeun ka aing. Teh ngusahakeun ka aing. Aing teh kuat teh kos bisa diparaban we. Ambek ku sia parusing aing boga sae kos itu. Mantap ka ditu ah. Moal diarah ku aing boga sae kos itu. Naon ah. Tibang beungeut kos cablak. Cablak aing laku geus ka sia. Oh. Sia teu laku. Sia mun diserahkeun ku aing sanu daekeun kos kitu bakas buntelat itu. Ada si Emi. Ya daekeun si Emi mah. Ih.